Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, alhamdulillah sebetulnya bukan telat, cuman ibu-ibu bapak-bapak nihelaan sakitu. Ya, beda telat jeung nihelaan, nah gitu. Dan alhamdulillah kita dapat bersilaturahmi. Mudah-mudahan pertemuan ini adalah pertemuan yang terbaik yang Allah akan perlihatkan kepada kita keajaiban-keajaiban hidup kita ketika kita menghadapi sebuah resesi kehidupan yang sekarang sudah terjadi. Alhamdulillah, ibu-ibu, nanti saya memberikan sebuah informasi dulu bahwa acara-acara pengajian ini yang pagi jam 6, jam setengah 7 ini emang sudah di mana-mana. Dan ini akan menjadi sebuah potensi karena emang kalau ibu bapak hari ini saja itu ada beberapa titik. Itu ada beberapa titik gitu kan. Dan ini menular kemana-mana. Ada yang di Garut, ada yang di Tasikmalaya, kemudian ada yang di mana? Ada yang di Sukabumi. Sudah mulai Pak pengajian dan sakir. Jadi teh pangaosan teh raos jam sakir teh. Lamun aya onangan masih kene kagarap sakitu we. Nya, jadi kan ondangan jam 8 nya, ondangan anu nikahkeun anu hajat pokona mah jam sakir raos. Nah, jadi bagi kita itu akan seperti itu. Dan insya Allah nanti ibu bapak dapat melihat, saya alhamdulillah kemarin syuting di TV One Damai Indonesiaku, dan nanti bulan Desember akan tayang ya biiznillah. Dan insya Allah nanti bulan Desember, kalau setiap hari Jumat saya siaran di Bandung TV jam 7 sampai jam 8, dan ini boleh dihadiri oleh majelis taklim, baik itu ibu-ibu dari manapun itu boleh daftar. Nanti itu langsung live di Bandung TV sekarang, karena kan TV-nya udah digital, jadi udah bagus dan itu bisa diakses di internet di mana-mana. Dan itu sudah rutin, khusus kajiannya adalah curhat, ya curhat itu. Jadi anu laloba anu garaduh masalah gitu kan. Nah itu biasanya disurhatin di situ. Nah hadirin yang dimuliakan Allah, hari ini saya akan membahas tentang teori kenapa manusia sering kecewa. Cenah mamah mah kecewa. Nah, eta teh kunaon eta teh? Bu, ari nyeri hate di mana, Bu? Lah, kudu cing jelas nyepengna. Nyeri hate teh cing jelas. Seumur nyeri hate, keheula belah mana nu nyerina? Karena ini akan beda ketika ibu sakit hati karena apa? Bapak juga karena apa? Kenapa? Karena kalau berdasarkan teori ilmu patologis anatomi, orang itu kalau ada keluhan itu si tangan ini refleks, Pak. Patologis anatomi ini manusia itu dapat refleks. Kalau dia ada masalah, kemana dia itu? Cing lamun jangar jeung migrain nyepeng naon? Tah gitu. Itu langsung aduh ya Allah meni jangar. Itu si panangan teh Bapak tidak akan bisa ditahan ini. Dia akan memegang ke sini, ya. Kemudian kalau dia itu sakit lambung, dia akan megang ke sini. Kalau dia jantungnya kena begini, ini udah refleks Pak. Jadi anu jantung kan kieu tuh. Belah dia tinggal. Kenapa? Karena jantungnya belah dia. Cing lamun nyeri hate belah mana? Nyepengna belah mana Ibu? Dan ini hampir persis seketika dia punya jantung. Dia begitu. Aduh senang nyeri hate. Tara aya nu nyeri hate di dia Pak. Kenapa di sini? Karena letak jantung itu persis. Dia seperti alkolbu. Saya melihat dari mana? Saya melihat ketika ada seorang artis namanya Citata Cetiti. Dia menyebut sakitnya di sini, nyepeng ka dieu. Oh, belah dieu. Jadi awewe teh lamun sok nyeri hate, eta teh suka memegang area dadanya yang sebelah kiri. Upami ambeien nyepengeun mana? Lan itu udah refleks. Manya ya ambeien, aduh senabi ambeien. Enggak. Kenapa? Karena sesuai patologis anatomik manusia, secara anatomi manusia itu dapat memperlihatkan dirinya, tidak perlu ditolak oleh kita. Karena apa? Jadi ibu, lamun ibu bapak sumping ka dokter, anu apal penyakit lain dokter urang.
kade nya dokter punya nya dokter sekolah anger rek sabaraha tahun ge anu apa penyakit mah urang dokter itu kasih obat karena sesuai diagnosa kita. Dokter mah Mario sungkul dibere we obatna kitu. Ibu kunaon? Duka eta saur dokter abdi kunaon? Heh ari ibu ka dieu kunaon atuh make dengan ka dieu? Mun eta dokter nu sakola cenah kunaon abdi sokna. Nya abdi cenah abdi mah teh sakola kedokteran atuh dokter mah sakola. Heuh ari ibu teh kunaon atuh ka dieu teh? Sok we kumaha dokter we abdi kunaon? Kira-kira dokter mere ubar moal? Nya nu pinter mah dibere. Jek dokter tah ubarna. Obat naon dok? Kumaha ibu we kumaha sok. Dahar kumaha ibu. Nah, artinya ini kan kita udah bisa membaca gitu kan, udah bisa membaca. Makanya, maaf Bu ya, kenapa orang punya penyakit? Kenapa penyakit nggak bisa pindah ke area yang lain? Moal aya penyakit pindah karena kalapa. Moal aya penyakit pindah karena satok. Moal aya penyakit pindah karena endog. Gampang ngajawabna. Keur naon aya fakultas kedokteran atuh. Ada fakultas kedokteran agar manusia itu tidak terkon atau tidak ada pikiran ke sana. Lamun penyakit bisa didiagnosa Bu, terus cara rager ku ustad, keur naon fakultas kedokteran bayarna mahal. Geus entong. Kok penyakit pindah kana enog? Mantak dibongkar ku sulat merahnya. Oh, lain pindah kana enog, endognya dibocelan heula. Kemudian dimasukin darah, dimasukin benda, lalu ditutup ku lilin teu katingali we siga eta teh diasupkeun heula. Kabongkarna kumaha? Karena itu, kalau manusia itu berbicara seperti itu yang terjadi begitu kan. Ya, jadi bagaimana agar orang tidak ataupun bagaimana ibu sering kita kecewa. So kadang urang sok kecewa cenah abi cenah teu ngeunah jeung ibu eta teh, bapak teu ngeunah jeung bapak eta teh. Ada apa? Karena ada beberapa faktor. Di dalam Al-Qur'an dan hadis manusia kecewa itu pertama satu, tidak ada manusia yang sempurna. Itu catat. Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Betul, tapi takwim dalam konteks seperti ini adalah apa? Pahami dulu. Kenapa? Karena manusia saling melengkapi. Manusia tidak ada yang betul-betul 100% sempurna. Ibu, bapak kalau ngepen kepada seseorang, kadek tong tarik teuing. Hiji waktu bisa aya masalah, ibu jual mundur langsung, bapak jual mundur langsung. Kenapa? Tapi kalau kita biasa-biasa saja membuat sebuah perbandingan dalam hidup supaya tidak terlalu kuat, maka kita tidak akan capek dan lelah dan kita tidak akan kecewa. Punten Bu, tipayunnya aya ustad, wah deket-deket tiap pengajian di mana wae diudag-udag ustad eta. Nepikeun ka kamana we, dukeun ka Bali diudag Pak. Bakat tingku ngepen. Jebret we, kacaritakeun dina TV, ustad eta kawin deui malunur. Nah, urusanana cing teh. Nya, nu kawina itu geura ibu-ibu nu garing. Jawa garing, sugan teh teu kieu, naon urusanana, matak tong tarik teuing atuh ngepen mah. Bisina hiji waktu jami katinggal aya lemahna, urang hese rek nutupanana dan kita akan kecewa karena apa? Terlalu full diberikan kepada dia. Tampul teuing, Pak. Nah, cintai istrimu. Jangan full, jangan. Nah, harulang sok. Aslina Pak, aslina Bu. Kenapa? Lamun bapak ka ibu sadayana ditamplokeun kieu engke modal. Bagi-bagi lah benar. Masih banyak wadah-wadah dan gelas yang membutuhkan cinta bapak. Ulah-ulah ka mana wae pikiran teh. Lain ditah nyanung ya mah. Sahadis ieu mah. Kan anak juga perlu perhatian. Kemudian orang tua perlu perhatian, saudara perlu perhatian. Kemudian apa? Kalau kita berada di jamiah perlu perhatian. Kalau Anda tuntaskan dan pulkan ke sini, maka Anda akan kecewa. Naon? Beakabehanana, bagi-bagi. Cek Nabi ge, kalau Anda mencintai sesuatu, maka harus karena Allah, dan ketika membenci juga harus karena Allah. Kenapa? Dibagi kurang. Ya, karena saya nama. Jeung ibu getong hawak. Ya, ini hawak cenah. Cenah lalaki mah hawak cenah sanu hawak. Ya, pahami, ibu juga sama ke suami. Betul Bu, sama ke suami. Jangan terlalu semuanya. Gak ada yang lain kecuali kamu.
Eta teh kadituna teh pret. Nah, namun asa ripuh-ripuh teuing. Nah, senada tidak ada laki-laki yang lebih atau yang lebih sempurna kecuali engkau. Maka tidak akan aku menemukan yang lain. Sok rek diudak-udak tempo maot daek nuturkeun. Geletuk maot. Sok cek salakina teh hayu atuh rek milu. Moal. Karena apa? Manusia tidak ada ya. Kalau Anda menganggap manusia harus sempurna, selalu ada kekecewaan dalam hidup. Enggak ada yang sempurna. Usah ucu kumaha sami. Nan moal beda-beda we naon kakuranganna. Jeung bari nage daek nulungan kitu. Naon karudat sim kuring lamun beda-beda emang rek nulungan. Moal sakapeung mah anu kieu puas ya. Karena orang tidak sama, Pak. Orang tidak sama. Begitu. Ya, itu yang pertama. Kenapa orang kecewa? Karena faktor yang pertama adalah dia ingin semuanya sempurna. Padahal kita tidak sempurna. Sholat wae aya poho, Pak. Bu urang keur sholat tinggal sakapeung 3 opat. Nah, sia ustad teh pohoan teu dah jelema atuh. Nepikeun ka ustad ulah poho-poho acan. Ya, kenapa? Karena dia juga manusia. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, kunci yang harus kita pahami yaitu manusia tidak ada yang sempurna. Maaf ini saya tanya dulu nih di sini ya, ibu-ibu, bapak-bapak, kira-kira ini kalau saya tanya di sini, kalau punya anak 5, sami sadayana teu? Teu Pak. Budak nomor 1 kieu, nomor 2 kieu, nomor 3 kieu, ditinggali teh budak teh 5 anak. Nah, cenah beda-beda, nya atuh. Naon margina lamun sarua mah teu kudu dibere 5, enggeus we 1 cukup. Nya matak dibere 5 teh 5 anana benten Bu. Bila 5 anana benten. Ustaz, saya bercerai dengan suami saya katanya. Apakah saya di surga akan bertemu dengan suami ataupun saya di akhirat akan bertemu dengan suami saya? Saya jawab, boro-boro di akhirat, di dunia gini papisah. Nya ayeuna ibu rek naon atuh papangi di ditu di degepan ulang geus mung papangi. Artinya ketika Anda, maaf ini, berpisah dengan pasangan Anda, jangan menjelekkan pasangan Anda karena itu tidak sempurna. Kieu we jawabna. Nah bercerai manawi tos takdir Allah we abdi teu nyambung jeung pun bojo beres nikmat engke ka dituna moal kecewa. Paham? Tapi lamun ada cenah kieu salaki apel mah kieu ditataan beak pejek atuh. Begitu, saya selalu mengatakan begini, jangan mengungkit kalau Anda mau berpisah. Jangan mengungkit kalau Anda mau berpisah. Kenapa? Tos kieu, abdi tos teu nyambung sampun lanceuk sakitu we. Mudah-mudahan we teu nyambungna ieu teh ku Allah dan Allah ridho kepada saya. Engke di mana misahna salaki teu kecewa, di mana misahna bojo ge teu kecewa. Si murang kali nyararamung keneh we. Naon margina da teu aya dendam, tidak ada kecewa. Justru yang menjadi bermasalah adalah apa? Karena Bapak Ibu selalu mengungkit kesalahan padahal manusia tidak ada yang sempurna. Begitu aja. Nah. Pak rek nah ningali bojo rumeuk wae. Ngobrol atuh. Kasih, ari mama sana ningali batur mah sana meni kinclong, ari mama ni asa rumeuk ngobrol atuh. Begitu di nya atuh batur mah tingali atuh Pak. Batur mah tinggal Bu, di laser. Make krim, ari urang haben we make bonteng, bangkuan. Moal atuh moal sarua atuh ya. Karena apa? Karena tidak bisa tidak. Itu membutuhkan sebuah proteksi yang sangat hebat. Ibu juga sama. Kalau banyak kecewa bakal seperti itu. Kemudian yang kedua, kenapa orang kecewa? Karena tidak dihargai. Rata-rata ngejat di sebuah organisasi kusap teu dihargaan, jual ngejat. Kalau sudah tidak dihargai, manusia akan kecewa. Betul kan? Istri juga, suami juga. Kalau sudah tidak dihargai dan tidak ada penghargaan, wah itu kecewa dia. Ustadz dan ataupun dan jamaah itu harus saling menghargai. Ibu, bapak, hargai saya sebagai sebagai apa? Dai-nya yang menyampaikan, dan saya akan menghargai semua yang hadir di sini. Nanti pulang dari pengajian tidak ada kecewa. Asya mengaji teuing tak usah. Urang kempesan kasih. Motorna geura dikempesan. Naon urusanna motor teh ngahulang we kieu.
Karena mungkin dia kecewa. Kenapa kecewa? Karena tidak menghargai antara satu dengan yang lainnya. Bapak-bapak, ibu-ibu, saya menghargai semua jamaah yang hadir. Saya menghargai waktu ibu bapak sudah tersita dari jam 5:30 di sini. Makanya saya tidak akan lama ngajinya. Sebagai bentuk penghargaan saya dari bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir sudah lebih dulu, dan saya tidak akan egois. Walau itu jam 1:07 sok. Kenapa? Supaya tidak kecewa. Keur mau Ustaz telat pengajian lila do langsung telat lila di pengajian. Kan ngutruk eta geuningan karena apa? Kecewa. Makanya tidak perlu, saya tidak akan cok sampai jam 7. Kecewa tidak? Lah? Ya. Itu manusia perlu penghargaan. Ya. Ini ada cerita bagus, Pak. Ini ada cerita bagus. Ini guru saya dulu ya, nuju masantren, cari ke dina kursi. Ini kan walaupun ada yang sudah pernah dengar itu, cari dina kursi. Aya jamaah kurunyu, Pak Ustad, ya abdi gaduh beas na dua karung. Oh mun simpen atusna, simpen Pak. Tarajo di, Pak Ustad, itu abdi sana gaduh minyak 5 kilo. Oh nuhun sana. Eta Pak tun guru cari di jam 7 sampai jam 8 di dapur mepak. Masihan beas, masihan minyak, masihan tarigu. Ya Allah, ini apa? Saya sampai beberapa tahun itu ketika masantren can kaharti. Matanya usahana teu kudu boga sawah. Beas mah aya nu merek. Teu kudu boga penyulingan minyak mah aya nu merek. Nepikeun ka aya nu jabatkeun kieu payudang simkuring kene. Pak Ustad, lamun Pak Ustad teu damang, ieu kapun guru teu kedah ngemutan naon. Bilih bade dirawat di kelas VIP ku abdi ditanggungna. Niplong teh sigana. Naon sababna? Rek gering wae geus aya nu nampung. Dicobaan ku simkuring diuk di dinya. Hayang cobaan gitu. Aya nu mere beas eueuh gitu. Cali ke didinya ngagulang. Pak Ustad lucu nuju naon? Nya ieu we sing nuju ieu ngagulang ngadagoan anu mere beas. Oh gitu cenanya. Mohon cenah kalau sana abdi teh bawana naon kitu. Dan nagobat di 2 jam di dinya eueuh nu mere. Pertanyaan saya, salah kursi atau apa yang menyebabkan orang berbeda? Penghargaan. Jamaah menghargai guru saya karena ilmunya mungkin berbeda dengan muridnya. Da simkuring mah muridna. Buktina calik didinya korsina eta keneh eueuh nu mere beas. Karena apa? Itulah hebatnya penghargaan itu. Sampai cukup duduk saja orang menghargai dirinya. Komo lamun nyarios, eta teh sanes nuju ceramah, nuju calik, komo nuju ceramah mah nya di amplop, nya di pahanan, teh kumaha. Lain di dieu. Dia mah ieu Sen Haji Lukman atuh. Ya. Usad eta. Dan saya baru merasakan 10 tahun setelah iya geuningan anu disebut penghargaan teh. Makanya ketika ada materi yang tidak sesuai dengan kita, maka Anda jangan marah kepada mubaliknya. Maka kalau Anda marah kepada mubalik, Anda sama dengan marah kepada Allah. Anda sedang marah kepada Rasul. Begitu diterangkan dalil Quran jeung ayatna, dalil hadisna, urang teh jawab pentegeg hate teh teu ngeunah. Anda sedang marah kepada siapa? Anda sedang marah kepada siapa? Kemarin saya menerangkan tentang teori bagaimana mengatasi hutang yang terlilit. Kenapa? Karena banyak keluhan ke tempat yang konseling saya. Siapa Bu? Jalmi-jalmi anu tos marumat ayeuna Pak. Anu 120 juta, anu 80 juta, anu putrana teu apal, nu bojona nganyuk teu apal carogena. Wah, ini sudah mulai ini. Kenapa? Ini pinjol-pinjol ini luar biasa ini. Membombardir. Akhirnya apa? Apakah Ibu? Saya harus kasih solusi mereka. Harus kasih solusi. Nan margina, dalam teh dibayar solusi capek Bu. Hutang menampu atau hutang terus tidak bisa dibayar, kemudian kita maharahi, nggak bisa seperti itu. Kasih solusi. Karena apa? Dan itulah sebuah penghargaan dari ilmu itu. Penghargaan dari ilmu itu. Karena saya namanya orang dihargai, dia tidak akan kecewa. Orang tidak dihargai, maka dia akan kecewa. Kenapa banyak yang berumah tangga kecewa? Jawabannya ada
tidak ada penghargaan antara satu dengan yang lain. Dek, tolong ambilin air papa ya. Ya pak, budak teh bu. Keur diajar nyokot heula gelas dicayan. Papa ini gelasnya. Urang geus. Terima kasih sayang ya. Ngeunah budak teh. Di mana dititah deui? Moal hese mah. Dek, pangnyenakeun cai atas sana. Budak teh, pak ieu na caina. Jempe urang. Teu ngomongna naon ka budak mah. Hiji waktu budak dititah manehna moal aya. Naon sababna? Moal kawas ti heula. Naon karena apa? Karena dia tidak mendengar sedikit pun penghargaan dari orang yang menyuruh. Hargai dia walaupun sedikit. Hargai dia. Istri masak dua ataupun masakan, walaupun menurut rasa kita tidak enak, tapi begitu kita makan, terima kasih. Masakan hari ini memang luar biasa. Nah, sabab bapak biasa makan di luar. Tinggal nyarita gitu. Nah, margina bojo mah semangat pak ke masakna. Namun masak deui karena kita tidak ada penghargaan. Tidak ada penghargaan. Maka hidup kalau tidak ingin kecewa, kita harus ada harga diri. Harus ada harga diri. Yang ketiga, apa yang membuat orang itu kecewa? Ibu bapak jangan mengeneralisir. Contoh, kecewa oleh pamegat. Entong kabehanna laki gitu atuh. Siga anu soleh. Bade nikah deui moal naon? Tah nyeri hate ku lalaki. Kabehanna lalaki mah kitu. Anda jangan mengeneralisir. Ada yang soleh loh. Enggak ulah wakajol kitu. Wah, cenah abdi mah usad trauma naon? Lalaki mah kabehna jahat saur saha? Usad ucu bager. Kan bae muji sorangan we da hese. Jadi boga lalakon. Nah, kenapa itu ada nu bager, itu ada nu bager. Nah, itu kalau Anda selalu mengeneralisir akan hidup kecewa. Pak nah teh hoyong nikah deui. Ah, usah abdi deui nyeri hatekeun wae. Awewe mah sigana kabehanana kieu. Bapak bakal hidup kecewa. Tidak, cari. Maka apa? Ada orang yang dia jangan. Makanya lamun urang ngewa ka jelema, entong digeneralisir kabehanana. Ah, cenah abdi mah geus teu percaya ka dinya mah naon. Da jelema mah moal kitu-kitu kabehanana. Jangan begitu. Emang rek babaturan jeung saha? Ari jeung monyet akur. Ari jeung jelema teu akur karena kita selalu mengeneralisir. Sebuah kejahatan tidak bisa digeneralisir. Sok aya istilah kieu. Punten bisanya. Ieu mah cenah jararahat. Cek kade aya Pak nu bageurna teh. Nya nu bager aya, tentara aya nu bager, nu teu bager aya, polisi anu bager aya, teu bager aya, da usah ge sarua. Nah, sok ibu mengeneralisir, semua ustaz baik, kade jebret aya nu tidak baik, bagaimana nanti? Artinya mengeneralisir tidak boleh dalam kehidupan kita. Tidak boleh. Supaya kita tidak hidup kecewa dalam kehidupan kita. Itu yang berapa? Bismillah. Aya dina hadisnya. Pangseurna neraka saha? Lah? Pangseurna di neraka naon? Saha? Ibu? Ibu. Panglomana ngaji? Ibu. Anu loba balanja? Bener ibu-ibu mah sagala kumplit. Nepikeun ka kabawa ka neraka, Pak. Di neraka ge loba ibu-ibu. Nah, di pasar ngagelak teh ibu-ibu ya tuh Pak. Pengajian ibu-ibu, Bu. Naon margina? Apa yang menyebabkan ibu-ibu ke neraka? Banyaknya perempuan ke neraka apa? Ya Rasulullah, ayyakfurna ayyakfurna billah. Apakah dia kufur kepada Allah? Lah. Dia tidak kufur kepada Allah. Yakfurna ashir. Apa? Satu kejahatan, satu ketidakbaikan suami digeneralisir sehingga menghilangkan kebaikan-kebaikan suami selama ini. Jadi caroge ni bager 5 tahun jebret aya hiji salah beak kabehanana. Tah
eta jadi anu jadi masalah kok isi ka neraka mah. Da lain kupur ka Allah ngan kahadean ti salaki leungit ku ka saatuneun ku masalah sakali gitu. Urang mah tah apanya lalaki mah. Hampuraan lalaki mah Bu, aslina. So, bisik. Lah. Alhamdulillah kini aya nu ngangken. Iya. Betul Bu. Laki-laki mah gampang Bu. Sebetulnya mah nang beda seetik gitu. Pahampuranya mama dihampura sebelum engkau minta maaf juga sudah aku maafkan. Itu kan aja di sinetron. Tapi begitu bapak nyarios, bunda maafin ayah ya. Oh tidak bisa. Anu 2011 gak ya kene. Ayah inu anyar deui ngagelak di dia doa abunya kesalahan teu dihampura nggak bisa. Ibu jangan generasi supaya apa? Supaya enak kita. Supaya enak bapak juga ngewa kadinya nu ngewana eta lah. Ya, entong lobat entong kabehanan di tataan entong. Suatu saat nanti dia akan ada yang baik bagi kita. Kapungkur aya kieu. Lamun ngewa tong ngewa teuing, lamun resep tong resep teuing. Bisa jadi mitoha. Anak sengewa, yang jadi motoha. Nah, bersih itu supaya hidup tidak kecewa. Sedikit Mbak Ibu dapat informasi kan? Kenapa banyak anak yang gagal ginjal? Ini saya 2015 pernah ikut seminar. Ada seorang profesor mengatakan nanti yang rusak ginjal bukan orang tua, tapi anak-anak pun banyak yang rusak ginjal. Karena 3 faktor. Bukan karena kandungannya. Sekarang udah ditangkap Bu. Pemilik chemical ini sudah ditangkap sekarang. Dia pemilik farmasi udah ditangkap karena dia mencampurkan si kandungan kimiawi itu ke obat untuk anak. Dan sekarang kabur dia. Udah tahu nggak panai. Dak ditewak tuh. Tapi saya dulu pernah belajar. Aya profesor dibatkeun kieu. Kade, engke mah budak teh bakal rusak ginjalna, bukan gagal ginjal karena satu. Murang kali lamun hoyong kahampangan tong ditahan. Sabab budak mah lamun tos hayang kahampangan teu kiat 2 menit. Kalau dia ingin pipis langsung aja. Enggak boleh bertahan 2 menit. Kalau dia bertahan 2 menit nanti dia akan lupa dan ginjalnya akan rusak. Bahasa Sunda jeung jeurieun. Tuh. Kos kekerjetan murang kali hoyong kahampangan enggak. Mata kapungkur mah di masjid lamun nyanak murang kali kaampangan ku Nabi tara diwagel. Nah, kenapa? Karena kata Rasul orang yang kencing tidak bisa ditahan. Ya. Kese bu werwe budak mah di mana? We teh nana. Da moalna naon mah? Budak mah moalna naon? Zaman Nabi mah kan aya jami nu dewasa di masjid. Begitu dia datang ke masjid Jawa, werwe di juru masjid. Kemudian apa diusir oleh para sahabat. Kata Nabi, biarkan. Kenapa? Orang kencing sudah tidak bisa ditahan. Biarkan saja. Udah mereka hampangan, begitu asup ke toilet mayar 2.000 teh jadi gerak. Langsung nyelebar 2.000 ki hungkul. Aturkeun bae atuh ibu sakalian we jeung bapak jeung gitut atuh sok. Jadi ngarah ka urang teh rugi sok, plus we pipis plus kentut. Begitu keluar ditanya ku nu ieu teh bapak nahan lami ibu cenah mun abdi teh cenah kahampangan mah nya kahampangan dilaliat teh namanya jeung hitut kitu we atuh nah hitut lami mun aya nu nuturkeun gitu we atuh ya kencing Bu jangan Pak kencing jangan dianggap enteng itu kencing jangan dianggap enteng kenapa kalau kencing sering ditahan itu akan makanya aya istilah jeung jeurieun aya mah disebutna teh prostat yaitu prostat ya di Malaysia ada seorang bapak-bapak, dia punya penyakit prostat 13 tahun. Lalu kemudian ditanya oleh seorang profesor, kenapa Pak? Dari semenjak kapan Anda prostat? Jawaban si bapak ini, Prof, katanya, saya prostat semenjak ditinggal istri. Oh, begitu ditinggal istrinya, dia langsung punya prostat. Profesor ini jawabnya begini, berarti obatnya cuma satu. Apa? Bapak harus punya istri lagi. Itu logika, Pak. Ini logika tapi masuk akal. Kenapa dia terjadi karahaan sehingga nanti tidak lancar? Karena dia lama tidak menyalurkan itu. Makanya dia ganti, Bu, dia kemudian menikah lagi, itu 2 bulan prostatnya sembuh. Prostat mah tara aya di pandi istri tara. Prostat mah di pameget. Tara aya di istri.
Jarang diisi prostat. Jarang. Jadi kayak lamun, kenapa? Dia 13 tahun loh ditinggalkan istrinya. Begitu dia menikah, anjeunna 7 hiji. Tikakeun ka 17. Lancar. Lancar ngajurulung we atuh. Tah eta. Da sakapeung ubar teh lain obat, Pak. Lain ku obat wae jalmi cager tina panyakit teh. Sakapeung nu kieu wae jadi ubar. Barusan saya ngisi, saya mengatakan begini. Kasurupan lain kasupan jin. Kasurupan mah jami anu terjadi perpindahan gelombang otak. Itu nama medisnya abrasion. Abrasion ini itu terjadi perpindahan gelombang otak mendadak, dan rata-rata yang kesurupan itu perempuan yang lagi menstruasi. Itu ilmiah. Jarang pameget kasurupan. Dan sok kasurupan mah anu nuju men. Apa Ustaz hubunganana? Karena istri yang lagi head itu emosinya labil. Ketika dia ada tekanan, terjadi abrasi, maka dia bakal seperti orang kemasukan. Tidak ada masalah. Begitu aja. Mata tara aya nini-nini kasurupan sok. Naon sababna? Dan geus teu head atuh. Anu head kene mah kasurupan tiasa. Makanya begitu di pabrik, di sekolah, rata-rata di pabrik, di sekolah kan barudak ngora keneh nu wareunang teh. Kenapa? Karena dia lagi head, dia lagi menstruasi. Lalaki aya nu kasurupan, jarang kasurupan lalaki mah. Naon sababna? Aya hiji ge nuturkeun batur. Pedah we karunya ningali pamajikanna kasurupan. Wah batur dibaturan ku manehna. Nah gitu. Makanya lamun aya kasurupan masa nu dilandongan teh nu kahiji Pak. Naon sababna? Da sesana mah eta mah nuturkeun nu ieu. Karunya ieu weuh batur, dibaturan ku manehanana. Jadi we engke aya batur, jadi we teh tegang teuing. Mata kelandongan nu mana? Landongan nu kahiji, nu ieu dilandongan da manggira sadayana. Itu teori. Mana nu kahiji anu pangawitan kasurupan mana? Nu ieu Pak Ustaz, canak nu ieu. Jos suntik beres. Nu ieu ge jual liren geus. Nu ya deh, oh cager, milu cager. Daerah manehna ge. Nya. Atuh kieu atuh Bu, di sakelas teh murang kali istri teh aya 30, nanu kasurupan 5-an. Eta teh sesana teh nuju head sakitu. Anu 5 nuju head, matak anu kasurupan dibawa ka masjid pasti meron. Pasti meron. Naon margina? Karena dia tahu sedang head. Begitu. Kan gampil pangilmiahkeunana anu kieu mah atuh. Sabab geus dihubung-hubungkeun jeung makhluk nu teu kaharti, ka urang mah capek. Yang kedua, kenapa anak banyak yang ginjalnya rusak? Karena anak-anak nanti banyak yang minum berwarna. Budak ayeuna mah tinggal. Tara daek nu karari ya Bu, nginumna teh nu berwarna, hejo, koneng, bulau. Malah Dokter Zaidul Akbar mengatakan anak itu jangan minum, anak itu haram minum soda. Itu Zaidul Akbar, tapi haram dalam versi medis. Bukan haram dalam konteks itu. Kenapa? Karena bagi anak itu berat soda itu. Bisa ginjalnya bisa rusak, Pak. Ya. Dan obat ayeuna ku ibu, obat ayeuna Bu, tinggal budak ayeuna da teu resep lamun teu sirupnya. Kapungkur mah henteu, tinggal kapsul atau tapi naon obat teh kapsul dipek-pek gitu kan. Tinggal direnos dibubukeun, budak teh lek gitu kan. Ayeuna mah henteu, warna hejo, koneng, bulau karena itu. Dan yang ketiga, faktor apa? Anak kelebihan protein. Anak kelebihan karbohidrat, anak kelebihan kalori. Dan anak-anak dia jarang minum atau jarang makan sayur dan jarang makan buah. Budak ayeuna dibere buah, Bu, dibere sayur, ngagideg budak ayeuna mah. Murang kali ayeuna mah nog, mie, daging. Kitu we muter di dieu. Tah ieu teh kana ginjal teh capek teh. Kenapa? Karena manusia itu kan punya gigi taringnya 2. Gigi gerahamnya 8, gigi serinya 8, gigi gerahamnya 20. Itu menunjukkan bahwa manusia makan daging harus sedikit. Karena gigi taringnya cuma 2. Gigi geraham buat buah, gigi seri buat apa? Buat sayur. Makanya ada binatang, contohnya maung. Kenapa makannya Pak daging? Karena hampir semuanya gigi taring itu. Maung jeung singa gigi taring lolobana. Ku alus terus disesuaikan. Jumlah gigi kita yang 32 ternyata hanya 2 gigi taringnya diberikan oleh Allah untuk menunjukkan jalmi matang lobatin nuangan daging.
tapi kudu seimbang. Sayurna aya, gula non, buahna aya. Nanti ada seimbang. Anak-anak nanti katanya sulit makan buah dan sayur. Akhirnya ginjalnya capek. 2015 saya ikut seminar itu, 2022 kajantenan. Loga budak gagal ginjal. Eta. Laras ayeuna mah kawal nya. Tah gitu. Jadi tong digeneralisir. Mudah-mudahan urang kali urang mah entongnya mudah-mudahan. Da seueur mah daerah mana itu? Daerah mana gitu? Seueur nama. Kemudian yang selanjutnya, supaya tidak kecewa, jangan lihat orangnya. Lamun ngewa ka jelema tong ngewa jeung jelemana. Ngewa mah kana akhlakna we sakitu. Ya. Ketika orang itu berbohong, maka Anda tidak boleh membenci orangnya, tapi Anda benci saja bahwa berbohongnya. Begitu aja. Tong ngewa ka jelemana, Pak, bisi kecewa. Tos kana sifatna. Abdi mah resep ka sifat ibu eta, ari ka ibuna, henteu ka ibuna. Abdi demi Allah, naon abdi mah nampi jelema nu sok kecewa sababna mun ngewa teh jeung jelemana dibabawa. Makanya Abu Lahab dengan Ummu Jamil, dia sakit tidak henti-hentinya dan tidak pernah kelihatan dia itu sehat. Kenapa? Sabab nyewa Nabi teh jeung kana awak-awakna. Nebikeun kalamun aya Nabi ngalangkung di baledo. Naon margin? Eta, urang mun ngewa ka jelema, lain kana ieuna, kana naon? Kana sifatna we. Ka jelemana mah ulah, naon? Da sadayana ge sarua. Nya. Makanya kenapa tidak boleh KDRT? Karena yang dibenci oleh Anda adalah apa? Attitude-nya, bukan fisiknya. Begitu. Kayaknya kan da KDRT. Nya, naon sababna? Lamun tos KDRT berarti ngewa jeung awakna sakitu. Ngewa jeung awakna. Kahartos? Bu, seringkali kita kecewa karena dibawa jeung awak sakitu. Punten, Pak. Ibu ayeuna 27 37 tiluna 27 37 30 salaki urang gagah keneh. Sok 72. Sugan teh cenah teu kieu apa teh? Atuh dan nuturkeun milu jeung pewot sagala. Naon sababna? Karena urang ka dieuna entong. Kalau Anda mencintai suami, cintailah hatinya. Karena kalau mencintai fisiknya itu akan berubah. Bapak juga sama. Cintai hati istri Bapak, jangan ke fisiknya saja. Da bakarobah eta mah. 2 genep kincong teh. Genep 2 mah. Nya beda we atuh. Ampi ke urang teh gitu. Pak, ieu mas natos kieu apa bokoh keneh. Keur Bapak mah teh aya masalah. Da ti keur ngawitan rek kawin ge Bapak mah teu ningali beungeut. Teu ningali body henteu. Bapak mah ningali hate mama. Ningeunah kadenge ku salaki ku pamajikanana. Do digabung ku pamajikanana. Terima kasih my love. Jebret da kitu. Aduh ieu teh, da ieu teh suasana teh cirik duanana cirama. Asli Bapak teh ieu teh. Nya teu bohong. Bapak mah da mika cinta mah hatena. Keun da awakna mah. Da mah ge sarua dari Bapak Pak ieu teh kieu. Gabrug deui, celemot dicium. Saya yakin nanti, kata Rasulullah, siapa istri yang mencium suaminya dan suami yang mencium istrinya, maka dosa-dosanya ku Allah dipurudulkeun dina poe nu eta. Beres. Cuma. Ari Bapak nyium bojo sorangan mah murudulkeun dosa. Mun anu dicium da bojo batur namahan dosa. Nya, matak ibu kade mun mulih ti dieu salaki je cumat celemot kade. Eta teh keur ngahampura dosa. Hampura Bapak loba dosa, celemot di. Kan aya hadisna. Kalau istri dipegang oleh suaminya dengan rasa cinta, itu dosa-dosanya ragragan tina jari-jarina. Ragragan tina jari-jarina. Cek salaki itu dosa. Tadi murudul kitu. Goreng mah geuat teh begitu uih panosan tewak leungeun. Tahan 5 menit. Nah, ya Allah hampura dosa.
Bilih abdi gaduh dosa salami di pangaosan. Bilih aya cariosan anu teu raos kamu jamaah. Ya Allah, cokelan bojo. Berudul. Karaos eta teh Pak. Nang kudu aya rasa cinta. Ari teu aya. Ka dieu karawak. Asa teh ngeunah kieu. Tah eta Pak. Jadi seperti itu sebetulnya. Alhamdulillahnya eta ngaji teh aya we naon anyar ilmu teh nya. Kade Pak, punten da sim kuring ge teh rek ngaji poe ieu teh. Macana teh peuting ge teh. Oh nya kieu, oh nya kieu. Mata tong ngarasa pintar Ustaz. Da beda beda sapoe prage. Jeung jamaah teh. Peuting Ustaz maca dibedakeun poe ieu. Beda sapoe prage. Nah gitu. Kemudian yang keempat, kelima ya, dah menggenap dah. Hidup jangan mengikuti kata orang, tapi hidup ikuti kata Allah, supaya tidak kecewa. Hirup mah tong nuturkeun cek jelema, tapi tuturkeun cek Allah. Dan cek jelema mah capek. Piomongeun jelema, Allah matara nyarios, asa ridho. Paman rodiya falahu ridho, waman syahito falahu sukhtu. Barang siapa yang Allah ridho. Barang siapa yang Allah itu kemudian apa? Benci, maka dia akan dibenci oleh Allah. Maka urang tuturkeun ka hoyong Allah, tong nuturkeun ka hayang jelema. Capek ka urang. Hajat hareupeun imah diomongkeun. Terus jadi hareupeun imah di gedung atuh da deukeut gedung cenah nyewa we atuh. Ka Pak Haji da moal gede. Jeung ngaheureunan cenah di tatangga anu di gang mah. Pindah urang teh ka gedung. Eta geus di gedung teh diomongkeun kan. Nyolong-olong hayang di gedung. Hajat sakitu mah tuh hareupeun imah we apa tadi ge hareupeun imah. Ku urang teh dituturkeun Mbak omongan batur teh. Akhirna teh hajat we. Geus ya urang sarare ulah hajat teh. Teh akhirnya orang ngomongin atuh hajat saeutik. Kapan tadi ge geus hajat. Ibu, Bapak erek nuturkeun omongan batur capek. Bakal kecewa gitu ya. Nah eta gini kan Luqman bin Hakim sareng putrana naik kuda leutik keledai naik keledai la yakunu arda'un nas kulluhum sawar Luqman bin Hakim yang kadenya lamun anjeun nuturkeun ka hayang jelema tingali moal kabehanana sarua. Oh kitu kenapa mohon sok benar. Kumaha tuh cara praktekna? Cobaan. Urang bawa kuda leutik ya. Naik ujang. Tuh, pintar Luqman bin Hakim. Ini disebut dengan pendidikan yang disebut dengan kognitif yang seperti ini. Naik ujang, naik kayak budak, ngalangkung kayak hiji lembur. Eta budak teu sopan cenah. Cing atunya ari bapa nuntun, budak teh jeung naik atuh pada bapana nu naik lain budakna. Teu sopan budak eta. Teu birrul walidaini. Pak cenah ieu nyangar romong wae cenah abis teu birrul walidaini. Sok atuh ujang nuturun, tuntun. Bapak naik Luqman bin Hakim. Begitu Luqman bin Hakim naik, ngalangkung ke pasar, langsung orang pasar. Eta kolot karolohan. Pada teh kuda teh keur budak deureug rasanya ditahekan ku kolot, cing atunya model odong-odong ditumpahkan ku ibu-ibu. Eta teh piomongeun eta teh. Piomongeun barudak eta teh kitu. Tapi ibu-ibu teh tong dideye teh bukan baik. Ibu tong dideng, noyot we urang sok teu naon. Keun bae kumaha urang we da nu mayar urang. Akhirnya apa? Pak cenah ieu nyararios wae cenah bapak cenah meni karohan, mohon jangan kitu. Itu kumaha? Urang naik duanana. Naik duanana. Begitu naik duanana ngalangkung ka hiji kampung. Orang-orang kampung lalu ngomong, eta kuda leutik cing atunya. Teu nyaah-nyaah teuing eta cenah kuda leutik kuduaan atuh. Cing atuh mending ngadolim cenah. Pas cenah urang teh salah gini kan ieu teh. Ujangnya gitu nya salah kene. Atuh kumaha urang tuntun kuduaan. Turun duanana. Begitu dituntun kuduaan, jami masih kene ngomong, cek jelema teh, pantaikeun eta teh atunya. Eta cenah pelajaran dituntun kuduaan, asa barang lagu cenah jelema teh kitu. Coba Bu jangan, Luqman pinter dia memahami. Tah jang ieu disebut la yakunu arda'un nas, lamun nuturkeun caritaan jelema mah capek ka urang. Tos ayeuna ujang we nu naik. Nya tuh pari kitu mah. Naik kadugikeun ka tamat. Engke sakali ewang jeung bapak. Beres. Kartos Bu.
Sakit tuh hirup mah. Kalau tidak, kenapa Anda kecewa? Selalu mengikuti kata-kata orang. Ikuti kata Allah. Ibu, nyelebar ibu sana gelis-gelis salapina nih gitu. Aduh kan baik. Dan geus bogohna kanu kieu atuh. Nah, tah sakitu. Bapak ge sami. Eta sinapa haji saya kitu jangkung ageung cenah. Bojona niasa kuleuh. Atuh kan baik. Justru si Pak Haji itu resepna kanu karuleuh. Ya, hakeun we atuh nah mun dituturkeun teuing atuh ari ibu. Kana kumaha urang. Tah eta. Mun hoyong gampi rezeki omat tong ngadenge caritaan batur. Jelema sok ngadenge caritaan batur mah rezekina sok kapan. Jalan we. Pak bade dagang naon cilok. Sok loba nu ngomongkeun RH dagang cilok. Atuh dagang naon? Tong dagang cilok, dagang ieu we cenah. Dagang ieu, aya nu ngomongkeun keneh. Rek dagang naon atuh? Sampang pada ngomongkeun wae rek dagang budak cenah. Mati asa. Yang terakhir. Ya. Manusia sering kecewa karena dia kalau menginginkan sesuatu caranya suka salah. Tujuannya aya tapi cara nu salah sok kecewa. Ibu, bapak, maka dengan demikian hidup harus dikontrol dan kita jangan terlalu perfeksionis. Ada dua yang menyebabkan manusia stres. Pertama perfeksionis, yang kedua overthinking. Apa overthinking? Terlalu sesuatu dipikirkan walaupun sebetulnya itu bisa dilos. Ngan kurang di pikiran we, padahal di pikiran gak bisa. Maka dia akan stres. Yang kedua, perfeksionis. Apa perfeksionis? Hidup terlalu disiplin tapi dia tidak mampu. Hidup bagus disiplin, ngantong leuwih teuing. Budak jam 21 kudu sare. Ari can tunuk. Adek ini udah jam 21 ya, jam 9 malam. Kamu kan jadwalnya tidur. Bunda, aku belum ngantuk. Sare syah wayahna. Budak eta dordar jeung indungna. Jam 2 can sarare. Nah, atuh perfeksionis teuing. Gini aya bunya, urang teh ngeueut ada kumahanya. Gini aya ibu gedan bapak meser ieu nya, meser kemang ieu teh. Meuni pantes disimpan dina lomari ieu. Disimpan aya incu pinahkeun ka mana? Kurang teh, tong ulin deui ka dieu asuh. Mungkin dia memakai, naik teker, dia teh meuli teker di dieu. Ijo di mana we kenapa? Geus da perfeksionis teuing atuh. Keuna di mana we? Sakapeung punten panya urang kolor ngagarantun di mana we? Da perfeksionis malieur atuh. Bapak puntennya kolor mah di pali dieu, tah ieu kanggo lancingan ieu, nu ieu kanggo di dieu. Atuh da salah kitu teh ka kontrol kabehana. Kadang di mana we di gantung-gantungkeun sakabeung mah di kamar tamu. Tapi Pak perfeksionis deui mah capek Pak. Makanya kita ikuti saja sesuai yang kita mampu. Sesuai yang tidak mampu. Kemarin saya ada jamaah eta mah mun bade eut diki ge. Diki kitu. Kebul. Ibu naon? Nak beli aya kebul Ustaz. Asariweuh. Coba asariweuh hirup. Coba di rumah makan kan. Atuh mah wae gelas sorangan ti imah tuh. Tah ya. Urang lap we sakapeung mah teh apal urut saha. Sok tinggal mun tuang apa dina roda paneta paranti nyuci na teh paneta teh sakabehna di dinya. Geus hideung urang keun bae da ngeunah samara eta. Tapi lamun anu perfeksionis kumaha? Man ninggal eta paranti ngumah nu wadan ya. Ya coba erek iraha dagang sok da Bu, rek iraha jajana pindah di karodan ieu. Ningal. Urang mah ulah tong dipelong. Nya aya geuningan tukang naon? Minyakna teh neukeun ka tos hideung, tong ditinggali minyak. Eta punten minyakna cenah anu engal teh napi anu ti payung keneh. Isna Bu, ieu da abdi lamun engal wae mah cenah teu aya batian. Naon sieun kolesterol. Urang mah bangpet tuh dengan baik, hideung rek kumaha ge antep kumaha engkewe. Penyakit mah da nyarusu ti tukang.
seter atuh Pak rek milarian tukang pecel lele jeung nasi jeung ayam goreng di mana nu minyakna teu hideung. Dah rek ka mana Ibu? Kapangi di Singapura. Kan capek, atos we, nikmati aja. Alhamdulillah ya Allah, nu penting mah sehat we, abdi mah kitu atuh. Ngarah naon? Tah eta hirup mah tidak banyak kecewa. Atau sakitu ah. Ada iya nya. Ada lumayan. Insyaallah mudah-mudahan Ibu Bapak saya doakan sehat walafiat, panjang usia. Ini sekarang lagi masa pancaroba baru ya. Masa pancaroba baru, iya ini sudah mulai banyak lagi ya. Ini kalau corona ini ada kemungkinan di PPKM lagi. Karena ini masa corona masa ini Pak, masa inkubasi sekarang. Karena masuk bulan Januari nanti di Arab Saudi dingin. Sekarang di Arab Saudi lagi panas. Ini masuk di Arab Saudi lagi dingin, makanya ke Indonesia begini. Makanya Ibu minum madu ya. Minum madu, kemudian itu uap cengkeh itu bagus Pak. Nih, saya selalu bawa madu uap cengkeh itu apa? Ini untuk mengontrol supaya kita tidak gampang terkena biotik ya. Silakan itu bukan ini Ibu Bapak ini kondisi sekarang lagi coba ngaleutmeut gitu nya. Tapi Ustaz ngadoakeun cing sarehat sadeuna cing ngarageun milih sakitu. Insyaallah nanti ketemu lagi dalam kesempatan yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.